Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya ma'biyadil maghaliqil khairi kulli wa ilaihi yurja'ul amru kulluh ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim. Iftah lana fatham qariba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim wa astagfirul qadiri a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adkuruni adkurkum washkuruni wa la takfurun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fi dinina wa dunyana wa ahlina. Allahumma astur auratana wa amin rahmatana. Allahumma qad min baina yadayna wa min khalfina wa ayyaminina wa an shimalina wa min fawqina ya amin wa ya mujibat. Sabada singkuring ngaturkeun lapan assalamualaikum warahmatullahi penghormatan asasna bapak-bapak miwah ibu-ibu anu rawuh hadir dina dewas. Dina daraga urang ngeusi salah sawios kagiatan dina khidmah amaliyah sinaran khidmah ilmiah. Dina daraga urang ngakhidmah kana janten guru sakumaha tasbih sangeun bae. Ieu salah sawiosna termasuk urang ngalaksanakeun tapi ngapitroskeun khidmah ka janten guru agung. Kedah urang selaku murid bagi salah sawios kewajiban janten guru teh adalah husnul khidmah. Alusna khodaman, alusna khidmah, syariatna dalam benang khidmah ka guru, hakikatna khidmah ka Allah Subhanahu wa taala. Khodaman ka Allah, tetapi ngabaruan ka Allah, tetapi ngahamba ka Allah Subhanahu wa taala. Bahasa nama ada kene. Di urang teh lamun ngahamba ta'abbud ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi di jelema aya kecap bahasa ta'abbud, aya kecap bahasa taqarrub. Perbedaanna antara ta'abbud jeung taqarrub. Mun ta'abbud ngahambana hiji jalma dina ngalakukeun sakur perkara parentah Allah nu wajib. Bahasana ta'abbud. Aya disebutkeun taqarrub. Taqarrub mah ngahambana hiji jalma ngalaksanakeun hiji jalma kana parentah Allah anu berbentuk sunat. Bawi dina hadis qudsi Allah ngadawukeun ma taqarrabal abdu ilayya bi adati bin nawafil dina sapali hadisna hatta uhibbuhu kepati-pati hamba aing taqarrub ka kami nyatana ngalaksanakeun suatu pasunatan
Ayo pelbah anu wajib itu mesti kudu dibaca. Terutama harga mati naik ke daerah itu bisa ditawar ada parentah. Jadi parentah nu wajib itu ku Allah geus teu dibere naon kitu bahasana teu dibere pangbibita anu ngahayoh. Tapi ketika hiji jalma takoru nyatana ngalaksanakeun suatu pagawean anu berupa bentuk sunat nu disunatkeun ku Allah, maka cek Allah hatta uhibbuhu sehinggakeun ku kami sehinggakeun aing kami rek mika cinta ka eta si jalma. Tatkala Allah mika cinta ka hiji jalma kuntu sampungu maka aing kuntu bakal aya samahu eta jadi pangreungeuna. Jadi yasmau bi anu ketika eta si jalma ngareungeun kana sesuatu perkara ku eta perkara teh. Malah dina hadis sajen masih kana hadis qudsi ma taqarraba alayya bimisli adai ma iktaratu bihi teu can kaasupkeun hiji jalma ngadeuketan ka kami lamun hanya kakarak mampu nyumporan pagawean anu diwajibkeun ku aing teh kami. Jadi ketika urang kakarak mampu salat teh dahare wungkul asar we maghrib isya jeung subuh tapi urang can mampu nyumporan kasunatanana baik itu muakad tina rawatibna atau kasunatan anu sanesna cek Allah eta jalma encan kaasupkeun gawe takorup ka kadi ka aing can diasupkeun kaasupkeun ngadeuketan aing lamun seun kakarakana mampu nyumponan anu diwajibkeun unggul sehinggakeun eta si jalma kudu nyumponan kana perkara anu disunatkeun ku Allah. Kakara ketika hiji jalma nyumponan kana anu disunatkeun ku Allah maka kakara eta si jalma kagolongkeun ti lemah taqarrub. Jadi meunang lamun taqarrub disagikeun taqarrub ta'abbud ngan ta'abbud eta si jalma tan puguh meunang pangkat taqarrub. Dan ta'abbud mah nyumponan ibadah anu diwajibkeun ai taqarrub mah lebih daripada pasunatan dan lebih daripada kewajiban eta ngarangkul jeung pasunatanana. Maka ganjaranage ku Allah geus dilainkeun deui. Mun ta'abbud mah surgana ku Allah disiapkeun keur ka eta si jalma teh berbentuk surgana surga darajat. Ari takoba geus lain surga darajat deui ya surga darajat mah surga nu berbentuk ganjaran we lah. Anu dijerona dengan urang geus hafal aya di dinya teh pirang-pirang kanikmatan aya di dinya teh pirang-pirang bidadari gedong sigrong istana mewah geusina eta surga darajat teh eta rek disiapkeun dibikeun pikeun jalma anu keur diajar ta'abbud ka Allah. Ari taqarrub mah ku Allah rek dibere surga anu istimewa anu henteu kaasup surga-surga anu pinuh ku pirang-pirang nikmat. Umawi dina hadis kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun nu dibuat ku Imam Hakim An-Nazili dina kitab Bajinatil Asrar bahasana inna lillahi jannatan laisa fiha hurun wala kusurun. Sanyana tetap di Gusti Allah itu aya suatu berbentuk bangunan surga nu rek disiapkeun pikeun hambana laisa fiha hurun wala ainun wala kusurun. Di dinya henteu aya istilah bahasa nu apal urang tadi teh di surga aya bidadari pirang-pirang
maudhu'ah wa namar itu masrufah ka bahasa eta. Tah surga eta ternyata eueuh. Teu aya kituan. Mun hayang naon di surga anu tadi mah hayang sare dina tempat anu empuk, bantal atawa kasur empuk, dahar nu enak, minuman ge nu lezat, tapi ternyata surga eta mah eueuh. Naon atuh illa ayata jalliyallahu diaminkeun surga eta mah di eusiana teh ku tajallina hamba ka Allah Subhanahu wa taala. Pada nama urang mah bisa tajalli. Da nama da tajalli ke surga mah di akhirat mah tajallina. Ayeuna pan urang ngagunakeun panon dohir. Sedangkan pan ari panon dohir mah ngabogaan batas-batas tertentu. Nah jaga mah urang teh bakal langsung bisa tajalli, tapi meureunna teu setiap jalma. Teu setiap jalma anu mampu kitu. Maka salah sahijina keur mencapai eta ku Allah Subhanahu wa taala dilungsurkeun para nabi jeung para rasul, diteraskeun ku para sahabat jeung para aulia, dibejakeun ka pengikut-pengikut sangkan urang mencapai derajat tajalli nu mampu jaga ningali Allah di alam akhirat di surga anu lain surga derajat teh. Maka keur mencapai eta dawa ujug-ujug urang jaga bisa makna bisa tajalli kitu lamun henteu ngaliwatan usaha atawa lamun ngalangkungan sesuatu tanyakan ke suatu urang di alam dunia. Nah hati nama lamun ngalah urang kana eta tajalli jaga di akhirat moal papangi jeung eta tajalli. Tak ayeuna alana diajarna nyata cara makrifat. Makrifat ka Allah Subhanahu wa taala singkuring asana asa bukan gimana sering anjeulikeun. Makrifat adalah hasil daripada perjalanan urang. Ai perjalanan teh mun bahasana thariqah. Jadi thariqah mah lain tujuan. Ilmu dina thariqah atau ilmu dina syariat itu lain tujuan. Tujuan orang sebenarnya ibadah mah adalah makrifat ka Allah Subhanahu wa taala. Thariqah mah jalan bahasana. Syariat itu upaya. Sedangkan jalma hayang mencapai kana eta makrifat atau hayang mencapai kana eta buahna kudu melalui syariat jeung thariqah. Dijelaskeun dina kitab Ad-Durarun Nafis ku salah sewelas ulama Syekh Muhammad An-Nafisi ngadawukeun ketika seseorang hayang mencapai derajat makrifat ke suatu di dunyana, maka eta si jalma kudu melalui jalur syariat jeung jalur thariqah. Lamun jalma hayang mencapai makrifat. Jadi alangkah keliru ketika aya jalma anu nyebutkeun urang mah entong diajar thariqah, geus cukup dina syariat. Itu alangkah keliruna lamun ngucapkeun teu kudu berthariqah, hanya cukup dengan syariat saja. Itu menurut pendapat Imam Syekh Muhammad An-Nafisi dina salah satu karangan kitab anu masyhurnya eta kitab Ad-Durarun Nafis. Jadi moal tepih di jalma kana buahna makrifat lamun teu ngajalankeun ilmu syariat jeung ilmu makrifat jeung ilmu thariqah. Nu kaleresan di pondok pesantren Suryalaya anu dibimbing ku seorang mursyid anu kamil atau mukammal. Mangga bade disebutkeun mukamil, mangga sakaya debat mukamil. Bade disebutkeun mukammal, mangga. Upami mukamil adalah isim fa'il, upami mukammal isim maf'ul dalam artian ketika mukamil beliau mampu menyempurnakan muridna, lamun mukammal beliau yang disempurnakan oleh Allah. Jadi bisa kamilul mukamil, bisa kamilul
kamal. Di Pondok Pesantren Suryalaya diayakeun bidang ilmu dan dakwah. Kamari beureum poho penuju di Jana Sori. Naon bidang naon Suryalaya padahal Suryalaya teh aya bidang ilmu dan dakwah. Bidang ilmuna mencakup salah sahijina adalah pencakupan terhadap ilmu syariat dan pencakupan terhadap ilmu ma'rifat dan ilmu thariqah. Bari genah menurut pandangan kuring jeung karasa teuing kuring. Dina bimbingan di Pondok Pesantren Suryalaya cara pencapaian ma'rifat pikeun jalma odog seperti urang, jalma awam seperti urang, ternyata kalitang naon kitu relevan lah, bisa fleksibel, gampang, lemah atau lain lemah, itu lembut bahasa lain lemah, tapi lembut. Carana pangersa guru maparingan satu perjalanan ka murid-muridna keur sangkan jelema mencapai kana derajat ma'rifat ka Allah Subhanahu wa taala dengan mendawamkan zikir la ilaha illallah. Tahu ngadawamkeun eta. Jadi keur kitu jadi keur urang mah teh jelema bodoh. Perjalanan ngadawamkeun la ilaha illallah itu henteu kasebutkeun leuweuhieun atawa kumahanya lain pagawean urang atawa teu bisa teu kasebut kitu. Karena ngucapkeun eta mah entong boroni cek basana jelema lah teu ge bisa maca la ilaha illallah. Entong boroni nu dewasa budak leutik ge bisa maca la ilaha illallah. Ternyata pangandika nata perjalanan anu ku pangersa Abah digulirkeun didikeun ka murid, ternyata memang dina kitab Ad-Durrul Gharib itu cek Syekh Muhammad An-Nabisi wayangna jalma anu hayang mencapai ma'rifat ka Allah Subhanahu wa taala harus mendawamkan zikir, dan zikir itu harus mencakup kalimatun nafi wal isbat. Ari kalimah anu mencakup kalimah nafi jeung isbat teh teu aya deui walti la ilaha illallah. Nah eta memang kalimatun nafi jeung kalimat nu mencakup antara nafi jeung isbat dalam satu kalimat ternyata aya dua tujuan, satu nafi kadua isbat. La ilaha illallah. La ilaha nganapikeun wujud salian Allah. Illallah ngaisbatkeun netepkeun wujudna zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika urang berzikir maka usahakeun dina qalbu urang ngucapkeun la ilaha illallah dalam artian la ilaha entong boroning harta banda, entong boroning ilmu, entong boroning salaki, entong boroning pamajikan, entong boroning anak jeung kolot cacaking awak urang oge eueuh. Itu jadi dina ngadapikeun la ilaha teh. La ilaha ngadapikeun eta maka nu dinapikeun lain ngadapikeun Allah, tapi ngadapikeun diri salian ti Allah Subhanahu wa taala. Pamajikan eueuh, anak eueuh, harta eueuh. Kan ibarat kamari mah bersana dengan amal sidik nyebutkeun harta banda ulah diteuneun dina hate teh nya basana teh. Gelang tong diteuneun dina gelang mah teuneun teh di leungeun, mobil mah teuneun dina garasi, duit mah teuneun dina lomari na pesa, tapi hate mah isian kunaon? Geus mudah. Jadi ketika urang zikirna ngucapkeun la ilaha bari didinya urang teh kudu kabawa banyak jeung pendekna. Namun la secara asliyana mad asli, la teh berarti lamun mad asli minimal panjangna 2 harakat. Bab mad asli itu 1 alif alias 2 harakat. La sakitu ge tos asli. Sabab aisyah harakat mah la harakat berarti lamun aya la. Berarti 2 harakat alias 1 alif. Bisa dipanjangkeun sampai 5 harakat disebut majaidun fasil. Matakan kapunggur geuning keur zaman budak keneh urang dan sekolah kieu mah geus omong bae teu boga budak urutkeun poho deui kana
nadom upatul akal. Tinggal ngepeni nadom anu ngadadoman majahid munfasil kawajibun wajahijun ya. Wajahijun madun wa qasrun bin fusil terus kulun bi kilmatin wa adamun fasil. Tadi dene majahid munfasil itu memang bisa 5 harta. Namun urang ternyata madakan itu nomor itu usahakeun panjang. La ilaha illallah. Lah dirinya teh asal mat asli untuk sabab dirinya tadi itu na aya huruf hamzah dina 2 kalimat, maka robah dina mat asli jadi mat wajib majai munfasil. Sedangkan majai munfasil itu macana menang 2 harkat, menang 5 harkat, menang kembali deui kana qasru. Qasru dirinya teh lain disingkat jadi saharkat tapi kembali kana aslina nya mat asli berarti 2 harkat. La ilaha illallah. Ketika lidah urang, letah urang, lisan urang ucapkeun la ilaha illallah, maka qalbu urang pelbah dina la ilaha nganapikeun teu aya pangeran secara asliana teu aya pangeran illallah Allah, berarti teu aya naon hartabana urang, awak urang, salaki urang, pamajikan urang, anak urang, inung urang. Aya mawujudan rutina mun wujud nu bukti di muka bumi ieu illallah. Amin wujud mah hanya Allah sahiji. Salian di Allah wujudna itu hanya wujudun wahmiyun. Wujud hanya sebatas sangkaan wungkul, bayangan wungkul. Wujud salian Allah. Ibaratkeun urang mah wujud makhluk mah ibaratkeun seperti urang ditinggalian dina mimpi. Lamun urang mimpi boga mobil, boga duit loba, pas nalika budang aya teu mobilna. Eueuh tah wujud urang mah itu wujudna wujud wahmi, jadi sangkaan wungkul ibaratkeun impian. Ketika dinyanya mah eueuh nu aya mah hanya Allah Subhanahu wa taala. Kata lain urang mah wujudna wujud majazi, lain wujud hakiki. Wujud hakiki mah Allah, wujud majazi mah urang. Di Pondok Pesantren Suryalaya pernah tahu jalma murid-murid bisa marifat ka Allah Subhanahu wa taala adalah dengan dibimbing ngalakukeun atawa maca zikir ka Allah pengucapan la ilaha illallah melalui talqin. Talqin itu lain ilmu anu teu kudu dikanyahokeun ku jelema. Talqin mah ilmu anu wajib sakabeh jelema kudu nyaho kana eta talqin. Kangjeng Rasul kantos nyarios dina salah sahih hadisna irji'u ila ahlikum wa qasalita. Kangjeng Rasul sabada ngabeat teh sabada talqin ka sahabat secara berjamaah. Pandina talqin teh aya talqin secara berjamaah, aya talqin secara beroda, misah-misah. Waktu saita kami Rasul talqina berjamaah, sabada talqin antar sahabat jeung kami Rasul irji'u ila ahlikum. Geura baralik jeung anjeun balik ka imah masing-masing, ka keluarga maneh. Boga bapak sampeurkeun bapak, boga indung sampeurkeun indung, boga anak sampeurkeun anak, boga pamajikan saperkeun pamajikan, boga dulur datangan dulur maneh. Irji'u ila ahlikum wa allimuhum, hek bejakeun jeung bejakeun ku anjeun kabeh ka eta ahli anjeun anna talqina dzikri kana sanyana talqin dzikir wajibun, itu hukumna wajib ala kulli muslimin dina tekna nama min dawil manasibi wal makasibi. Talqin dzikir itu wajib kudu diketahui, kudu dikanyahokeun ku sakabeh jelema, balik itu zaman anu ngabogaan nasab keturunan
anu luhur nu rendah atawa baik itu kaayaanana jamana anu ngabogaan kapunharan angkat jeung sajabana itu sarua kaayaanana wajib kudu nganyahokeun kana talqin dzikir nu ulah mah urang tanpa aya izin teu aya respon izin ti guru nalkinkeun kalimah eta ari hukumna kawajiban dzikir mah wajib ku setiap jelema kudu dikanyahokeun bahwa dzikir itu talqin dzikir itu hukumna wajib pikeun sakabeh jalma. Dina salah sawios aturan urang berzikir di Pondok Pesantren Suryalaya diayakeun tadi bidang ilmu dan dakwah anu mencakup kana ilmu syariat jeung kana ilmu thariqah sangkan ngahasilkeun buah atau natijahna nyaeta ilmu hakikat ilmu ma'rifat. Tanpa ayeuna urang ngamalkeun ilmu syariat sinaran ilmu hakikat ilmu thariqah maka urang muarek memperoleh ilmu syariat ilmu hakikat. Sedangkan Imam Abu Yazid Al-Bustami teh masih keneh ti dituna mah sarengan muridna Syekh Ja'far Shadiq ketepannya saya mohon pamit lepat saya Ja'far Shadiq ngeun kadieuna ari Abu Yazid Al-Bustami mah nelorkeun atawa keturunan thariqah teh anu bermuarana di thariqah Satoriyah urang pan we dirang berkembang thariqah Satoriyah. Tapi kapungkur di zaman Syekh Abdul Muhyi memang itu thariqah Satoriyah berkembang. Tapi pan keanehanana hakikat Allah Subhanahu wa taala urang bisa diheusi terus teliti wae. Ari Syekh Abdul Muhyi thariqahna Satoriyah, ari putuna, ari cicitna Syekh Beben bapakna Beben. Syekh Muhammad Beben Tabas thariqahna Qadiriyah Naqsabandiyah. Bari mantena jadi Khaliful Mursyid cek urang mah secara logika kunaon teu mengikuti thariqah eyangna tapi ternyata mengikuti thariqah di Suryalaya. Dulu Syekh Tohah kali sapu Cirebon ramana Syekh Talabuddin thariqahna Satoriyah tapi ternyata putrana nyalira Syekh Tohah kali sapu Cirebon berguruna dina thariqah sanes janten ramana tapi ka Syekh Khatib Syahbaz Al-Ghifari dina thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah. Di Syekh Tohah kali sapu Cirebon nulurkeun deui nularkeun eta thariqah ka Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad. Sedangkan Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad permutakan sahabat sepuh sateu acan kenal sinaran Cirebon, sateu acan wau sinaran Syekh Tohah kali sapu Cirebon mantena berharap hayang jadi muridna Satoriyah di Pamijahan. Tapi manehanana terus bolak-balik ka Pamijahan ziarah tugikeun kapas hiji waktu mantena ngimpen di daukapan ku salah sawios ulama mungkin lah dina eta impenan saurna pigurueun maneh dina thariqah mah ayana di Cirebon. Pas secara logika Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad seorang ajengan di undangan Pondok Pesantren Suryalaya berharap hayang menjadi murid Satoriyah tapi Allah henteu nyicingkeun pangarsa abah sepuh dina Satoriyah tapi nyicingkeunna dina Qadiriyah Naqsabandiyah. Di Pamijahan pangarsa abah sepuh di Pasihan Wangsit dina impenan bahwa pigureun maneh mah lain di Pamijahan lain Satoriyah tapi Cirebon thariqahna Qadiriyah Naqsabandiyah. Itu pasti kena di zaman penjajahan Belanda. Bogor sekitar tahun 1800-an 1900-an. Nah, anu kurang diamalkeun ayeuna adalah thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah dengan satu amalan hariana ngucapkeun la ilaha illallah. Dawuh Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afdhalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah." Ari utama-utamana perkara qultu anu geus ngucap kaula, ana tegasna kaula min qabli wan nabiyyuna jeung nabi-nabi min qabli samemeh kaula la ilaha
kalimah la ilaha illallah. Jadi nabi-nabi disatukan kami Rasul, oge kami Rasulna nu paling utama ucapan pernah diucapkan kumaran kena itu adalah la ilaha illallah. Maka dinisbatkan ku kami Rasul afdalu ma qultu ana. Eta hartina dina afdalu ma qultu ana. Cek urang apa? Cek logika urang diucapkan ku qultu ge geus cukup. Afdalu ma qultu pangutama-utamana perkara qultu anu geus ngucap kaula kudu nama tadi teh wan nabiyuna min qabli tanpa diselangku kecap ana kula padare geus cukup, tapi ternyata secara kalimah i'roban ulama nahwu teu cukup. Wayahna we di mana-mana ayeuna aya hiji maktub aleh atawa hiji kalimah nu rek diidopatkeun anu diatakkeun kana isim dhamir mutaharrik marfu, maka mesti kudu diselang heula ku dhamir munfasil. Maka kan dina Rasul kadawuh kadang afdalu ma qultu diselang ku kecap ana, padahal maktub alehna wa nabiyuna diatakkeun kana tu nu aya dina lapan qultu secara dohir mah geus cukup. Tapi cek ilmu nahwu itu henteu cukup, wayahna kudu diselang heula ku dhamir munfasil nyaeta lapan ana. Wa in ala dhamiri raf'in mutasil atau tafsil bi dhamiril munfasil cek Ibnu Malik dina Al-Qiyah. Tuh, jadi utama-utamana anu diucapkeun ku kaula cek Rasul. Jeung nabi-nabi di salameh kaula adalah la ilaha illallah. Dalam artian lain kalimah nu sajeuna henteu kudu diucapkeun atawa tepang diucapkeun atawa kana diucapkeun lain itu. Tapi sadayana ge dibaca di mimiti tasbih takbir tahmid oge aurad anu sanesna ngeun di antarana aurad kalimah ucapan anu leuwih utama dina nu pernah bukan Rasul jeung nabi-nabi sajeuna ajeuna diucapkeun adalah lafaz kata nabi kalimah la ilaha illallah. Matakan dengan pangersa Abah Arnon dina Miftahus Sudurna jika 2 meter anjeunna jelaskeun anu dimaksud bahwa amalan dina thariqah qadiriyah naksabandiyah ngucapkeun atau ngamalkeun dzikir maca la ilaha illallah fala naksidu annahum yamnauna an bariha. Henteu dimaksud ku ucapan tadi bahwa guru-guru masai-masai dina thariqah henteu ngamaksud bahwa nyegah kana ngucapkeun aurad-aurad dosa henteu. Jadi hatina ketika urang diguru ditalqin kudu jadi guru salat baca la ilaha illallah lain hati nu saja kudu ditinggalkeun lain mangga tama aya kesempatan mah urang tasbih takbir tahmid dibaca, bahkan di mana beres girid-girid anu biasana urang bisi arek roti dibaca, bisi arek hiji bagi hiji kasri, bisi arek dibaca wiridul latif hiji sakron jeung sadaya mangga ari entos mah anu ditalkinkeun ku nu janten juru. Ketika urang geus ditalkin berarti urang geus ngabogaan naon, ngabogaan pan bahasa teh talqin itu bisa dikatakan ahdu. Ahdu teh janji, jadi sumpah setia seorang murid di hadapan seorang guru rek ngalaksanakeun naon rukin nu ditalkinkeun me, naon rupi anu diparentahkeun. Jadi anu diparentahkeun ku guru minimal setiap waktuna 125 diajar urang khidmah ka guru. Dina ajaran amalan thariqah qadar naksabandiyah nu hayang diajar marifat ka Allah, ceuk guru lempeng nama kieu meureunana keur jelema pantar urang mah ku ngucapkeun setiap pentas ngalaksanakeun salat 125 kali la ilaha illallah, setiap pentas salat tuluy khotaman minimal saminggu sakali, maksimalna setiap penting bahkan setiap pentas salat manaki minimalna sabulan sakali, nu teu boga kegiatan saja daripada sare-sare maginit manaki kadar ongkos mah mangke. Gitu. Jadi sing kuring ge sareng dibagi-bagi. Ari boga budak sih henteu kugurukeun teh di lembur teh. Boga budak sing kuring we 2 kelas 1 naik ka kelas 2, kelas 25 naik ka kelas 6 eta gurukeun teh.
aya sok tatangan miluna bena cenah ngabaturan ujang gitu harus ujang keberapa itu ngabaturan ujang cenah barudak cenah kadarieu aya yang merenang sekitar 17 hiji mah ben dituna kesimpulan sok bengi di murug tanah teh sok maghrib ai bedia ku hayang manaki cerabatu ngal peuting kabita ku kampugan mah ngal peuting hadir bangunan ngal peuting hadir teh kaciri di mana kuring aya manehanana ngan di dana kuring eueuh mah nama aya deui ku kabita hayang cerabatu mandak ngal peuting namun sakantenan urang kali kuring wi heula ka bumi alhamdulillah dan dikakaji Asep Judin monokna namun sakantenan teuing sok bunga nanti dan ondai aya anu keur ngawuruh ada diwuruh budak dan diwuruh nage biasanya alif batasa sok ada tentang bisa ulin-ulin kemanaki ayeuna mah sih kita barangkali di dia di pasantren urang ditanya karena sore budak ayeuna mah diajar alif-alifan teh nya entong tas maghrib lah urang tas salat asar we lain naon deui kuana arek dia kuliah sampai uakeun ka barudak teh barisan mah tua sabana arek dia ayeuna mah dia ada mah dikarikeun kan asalakan alhamdulillah ayeuna teh gitu ada ayat di setiap waktu sampai hadiran manakib lain naon deui hayang diajar hikmah ku janten guru sabab hikmah kaju ka janten guru urang sakan bisa maripat ka Allah teh hiji ngamalkeun zikir amalan harianana kaduana ngamalan patamanana katilu amalan manakibna eta teh hikmah kanu janten guru keur urang mencapai naon keur urang mencapai maripat ka Allah Subhanahu wa taala takan teu boga kegiatan di imah mah di imam sare sore mah manakib bisa kira-kira urang bisa kapental jeung kalengkaan gitu mungkin hadirin kaum muslimin kaum muslimat sok sanaos teu panjang dari panjang mah bisa sakitu wae lah nu biasa kasanakeun mudah-mudahan urang sadayana sing bisa ngamalkeun ajaran thariqah sakumaha anu di pasihan ku nujen dulu dina tanbihna untuk dibacakeun tadi wallahu bikum wallaha as'alu at-taufiqa ila aqwamit thariqi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.